Baiklah, telah sampai pada acara yang kita tunggu, yaitu tausiah Isra Mi'raj Nabi Muhammad SAW yang akan disampaikan oleh Bapak Kiai Haji Muhammad Ubaidillah ZA Zamar Muda. Waktu dan tempat kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billah. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'd. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahir rahim. Rabbi ja'alni muqimas salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم أول ما افترض الله على أمة الصلاة الخمس وأول ما يرفع من أعمالهم الصلاة الخمس وأول ما يسألون من أعمالهم الصلاة الخمس. وقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومهم في الدارين آمين يا الله يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنزنا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع الشيئات وترفعنا بها إليك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم اختم لنا بالإيمان واختم لنا بالإسلام واختم لنا بحسن الخاتمة. اللهم بارك لنا في رجب وشعبنا وبلغنا رمضان وحسن مقاصدنا مقاصد الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين يا الله يا رب العالمين. Ngawitan ngaos tabu 10 langkung 17 menit. Ibu bapak siap ngaji ke jam 11, di jam 12, di jam 1. Subhanallah, berarti orang dia mah ahli ngawadul ke jam 1. Dina kondisi sim kuring masih kena make tongkat, kunaon cenah kiai masih make tongkat, geubis dina motor. Kenanya tinanya oge. Ganah yang didoakeun mudah-mudahan Pak Kiai, Pak Ustad, Wah Haji, mudah-mudahan sing engal pulih deui, amin. Daya aktivitas mah berjalan we, kumaha semestina ada kiai jadi mubalik maning karasa, laku capek teu laku keheul. Isukan gara geus mulang deui ka Kabupaten Sukabumi, alhamdulillah enjing di Pelabuhan Ratu. Di Pelabuhan Ratu malincet deui ka daerah Purwakarta. Di Purwakarta uih ka Cianjur Selatan, di Cianjur Selatan ka Majalengka, nemi uih deui ka Sukabumi. Kitu sote lamun aya nu ngondang. Ieu punten pengeras suarana terutama eho di alitan wae.
supaya jelas. Bingah amar wata suta bingan utaya papadana urahing takdir tidak asa dipungkir kadang tidak asa lisilan kahayang jalmi patema-tema cunuk waktu niang kana mangsa ti Allah nu makawasa urahing simkuring jauh di Jungjung angdi teang di Kabupaten Sukabumi Parung Kuda. Alhamdulillah tiasa rumpaheun nyumponan kana paundanganna pangulemna kepanitian acara penyelenggara peringatan Isra Milad Nabi besar Muhammad. Dongkapna simkuring ka dieu wasilah diundang ku panitia. Wasilah salah sawiosna nyaeta sadrek simkuring Kang Kiai Haji Ukim anu kasep hakikat diundang ku Allah Subhanahu wa ta'ala malah mau haji geus ngadepean. Jadi ka dieu teh neang sesana mudah-mudahan gede keneh. Aya maksud cita-cita jeung tujuan datang ka dieu kiai aya hiji sejak nyiakeun silaturahmi terutama ka pisepuh ka para ustad ka para kiai ka para ajengan ka para nonoman punten anu kasuhun ampun anu katada teu tiasa dibincik disebatan mina hiji-hijina tetapi tengirangan rasa takdim jeung hormat simkuring ka marantena pamudah-mudahan silaturahmi simkuring katampi ku sadayana. Nu kaduana aya maksud cita-cita jeung tujuan anu sejen datang ka dieu kiai aya keneh. Atuh pamudah-mudahan ketika simkuring balik ngaji di ieu kampung mudah-mudahan balik ka Sukabumi teh sing rebo mawa amal amplop cenah ngaji ge encan Uban punten cemimin cemumun ceeda ceela ceito cejuju celili cekokom cetitin uban aya amal ibadah teh punten Kang Kiai nya lain urang sakadar ngalaksanakeun salat zakat puasa haji maca Quran maca shalawat sedekah wungkul memang eta ge termasuk kategori amal ibadah. Da ceramah oge punten ceramah tabligh asal impikan ku kaikhlasan insyaallah jadi amal ibadah. Da punten jujur ku kaayaan jujur emang jujur protokol teu perlu amplop nu kori teu perlu amplop tim hadroh teu perlu amplop nu sambutan teu perlu amplop kiai setempat teu perlu amplop simkuring mu balik jauh-jauh ka dieu teu perlu amplop nu penting mah balik mawa doa. Astagfirullahaladzim. Geus yuk urang silih doakeun mudah-mudahan dengan wasilahnya kita berkumpul pada malam hari ini memperingati Isra Milad Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngajadikeun ieu wasilah ieu kampung sing jadi kampung nu tambah barokah, penghunina sing tambah barokah, arusahana sing tambah barokah, keturunan urang sing solih solihah, malah urang ngajam beres pandemi urang ka Mekah ka Madinah dimautkeun ku Allah sadayana kalawan maut bi husnil khotimah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Etika seorang mubaligh da simkuring mah diundang ka dieu teh kudu boga tata cara tata krama kaya anana eujeu nya da dieu teh aya protokol aya pembawa acara nya aya alim ulama aya pemerintahan warga masyarakat. Nuku simkuring dihormati pertama-tama penata waktu membina acara mana pembawa acara nanti tadi oh eta mudah-mudahan neng dipaparian panjang umur kalayan barokah jodoh anu soleh nu beunghar anu kasep mitohan nu bagur didoakeun mantakan kudu pada daek jadi protokol teh bener wah ini ngadoakeun lamun aya mubalik aya dua Kang Haji ngadoakeun ka protokol alhamdulillah. Dilah memang gampang jadi protokol, maaf neng, jadi protokol itu tidak segampang membalikan telapak tangan. Jadi pembawa acara itu tidak segampang membalikan telapak tangan sekali dua kali mah jang nyekel mik teh ngadeg-deg ulah salah. Bener pada KM simkuring bareto ngalanyahan kana ceramah naik kana panggung nyekel mik ku sabab ngadeg-deg eta nyebut pribados jadi pribodas. Aja teh obay masa kitu ngadeg-deg era wabillahi taepok wal hidayah. Eta taufik jadi taepok ieu mah mus profesional. Insyaallah jadi MC yang profesional. Duka duana nu simkuring dihormati nya para alim ulama. Wabil usus sayhuna al mukarram nu nguyeuh dayeuh moal masyarakat ieu kampung nu nguyeuh dayeuh moal anak incu urang di pondok pesantren di majlis taklim di mana wae ayana sehingga menjadi masyarakat yang berkualitas di hadapan Allah Subhanahu wa taala dengan wasilah beliaulah anak-anak kita cucu-cucu kita keturunan kita menjadi manusia-manusia yang berkualitas di hadapan Allah Subhanahu wa taala
dengan wasilah beliau kita bisa cintanya kepada Allah, mahabbah cintanya kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tahu tata cara ilmu beribadah, tahu tata cara ilmu buat muamalah, nyaho kana karana ilmu wudu, ilmu adus, ilmu salat, ilmu zakat, ilmu ngalaksanakeun puasa, ngalaksanakeun ibadah haji, ilmu mahdoh koer mahdoh, mana nu haram, mana nu halal, mana nu hak, mana nu batil, mana anu dilarang jeung teu dilarang, urang nyaho natisa ti para alim ulama nu jantan warisan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berbanggalah pada malam hari ini kita masih bisa melihat sosok para ustadz, para kiai alim ulama kita. Mudah-mudahan ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Malik ya Kudus ya Salam ya Mumin ya Muhaimin ya Ajid, para ulama-ulama kita wabil khusus yang ada di ruang lingkup kecamatan, yang ada di ruang lingkup ini desa, yang ada di ruang lingkup ini kampung, mudah-mudahan Allah panjangkan umurnya dalam keadaan berkah. Bapak cicing heula simkuring ek nanya heula ka ibu-ibu, Bo, ibu cinta sama ulama, ibu cinta ka ustaz ka kiai, sok ngadoakeun tara. Mudah-mudahan nu ngawararadul sini hampura dosana ku Allah. Bo, ulah si urang ngadoakeun ka alim ulama, ka ustaz ka kiai lah, terkadang ngadoakeun salaki ge tara. Tapi osok pernah ngadoakeun salaki mah osok. Alhamdulillah. Doain bu kita punya suami. Kenapa si kiai penting mendoakan suami? Masya Allah pada KM setelah ditelusuri, subhanallah, kaget, masya Allah, ternyata salah satu kunci kesuksesan suami adalah doanya seorang istri. Malah istri anu taat ke Allah, istri anu taat ka Rasulna, istri anu taat kanu jantan suamina, ketika ngadoa ngabogaan kekuatan secara doana 70 wali. Itu baru satu istri. Enggak saya jawab heula, lamun dua 140 kekuatan wali, lamun tilu 210 kekuatan wali. Makanya Pak, semakin Bapak bertambahnya istri, insya Allah Bapak akan semakin banyak pula yang mendoakan. Bapak setuju? Hayang nyaranung. Ibu setuju? Ya yang tebahan tetong pepelotot ka aing. Bo aya henteu manteu we asal ulah salaki urang bener teu? Bener euceu, dahu aremungnya dicanung teh sanajan hadiahna surga. Ibu hayang asup ka surga? Hayang dicanungna. Ibu hayang asup ka surga? Hayang maotna. Arek asup ka surga kumaha teu maot heula jalan mana? Hai emung makmung ge ibu ngan ulah sok nganahan kana aturan Allah da aya coretan anak betul. Terkadang aneh nanti di Indonesia teh Kang Haji bikin aneh di Indonesia teh ayeuna teh. Oh geura ayeuna aya nu aneh deui, Omikron, umina corona. Engke geura aya papih kron, tante kron, nenek kron. Nu anehna deui coba kumaha? Terkadang anehna di Indonesia, terkadang ustad kiai nyanung dipermasalahkeun aya jelema jinah di ararantep, eta nu salah mah, betul? Dasarua sebenarnya pamajikan aing oge mungeun dicanung teh. Bener. Simkuring buka pamajikan pada KM, alhamdulillah buka pamajikan teh awewe. Kediuk dina kursi. Pemajikan teh kediuk dina kursi, ditanya ku simkuring pamajikan teh sabener-benerna. Ah sugane cete ayeuna mah heuh ditanya teh ieu sadar gitu. Ku simkuring teh ieu dipanggil. Ibu da ka dieu sakedeuk. Aya naon? Lain cete kieu aya arek nanya ka ibu, jujur jawab. Ayah arek nyanung gaya entong hegae arek hiji arek dua arek tilu arek opat menang lalaki mah kos katanagaan hiji ge tiis tara kacaba. Cete gae entong hegae hayang teuing mah ngomong nyanung lain sakali dua kali kaya anak-anak hati teh merasa nyeri kaya. Inget Kang keur bareto akang ti nol nepi ka angka saeukeun jeung urang kaya anak-anak leleng ka halu teh jeung urang Kang.
lieu eueuh ragap teu aya bareto dah risuk henteu sore jadi hinaan dulu tatangga baraya kaayaan ayeuna akang gedong sigro mobil mewah duit bertumpuk tupas puru mungkal ngomong nyanung jaja oh teh aya ulah mah ulah we heueuh gae aya hayang-hayang teh mah kok urang mah sok sia nangtang kan aturan Allah ngan aya syarat ketentuan anu berlaku pikeun aya lamun aya nyanung naon pelebah gilir kanu ngora wayahna eta barang tuna atuh mending ka ing tong nyanung goblok ba pengen sukses suami doain suami kita bada salat 5 waktu bada tahajud bada dua ternyata salah satu kunci kesuksesannya adalah doanya ibu lanjut tapi awas kita sebagai masyarakat yang baik yang mengaku cinta sama ulama mengaku cinta ka ustad ka kiai layak dan pantas kita mendoakan para alim ulama kenapa saya yakin warga masyarakat di kampung nu bager nu teu bager nu beungar nu miskin rakyat pejabat yakin kabeh bakal butuh ka ustad ka kiai betul urang contoh anu jelas we ibu bukti anu nyata urang butuhna ka ustad ka kiai seorang keluarga itu keluarga mah masya Allah Pak belum pernah bergaul dengan masyarakat angkuh dengan masyarakat yang lainnya belum pernah masuk ke masjid melaksanakan sholat masya Allah tapi ketika keluarganya ada yang meninggal siapa yang ngurusin bu pasti ustad kiai benar gerahayo teh nguruskeun kiai nu ngamandian anu muntel bibin nyolatan ngagotong oge goblok kiai itu tak ngagotong teruskeun ngurebkeun maca talqin bibin tahlilan ngajojoan nepi ka 100 aya 7 bulan aya kasurupan ngajuru oge tapi Pak enggak salah Pak enggak salah ketika anak kita susah melahirkan minta doa berkahnya sama kiai betul ketika anak kita susah melahirkan ibu minta doanya sama ustaz sama kiai leres kejadian di Sukabumi mah di kejadian di Sukabumi karena Samsiah anak lain kalahirkeun pada KM hese kalahirkeun nanti datang ka kiai assalamualaikum waalaikumsalam aya dawat wah haji pan uing teh buka anak sama tawayang buka anak karena teh si Amira budak teh pan kamari teh kawin geus 2 tahun baru budak teh kawin efek teh alhamdulillah dipercanten ku Allah teh ayeuna teh alhamdulillah budak teh ngandung 8 bulan karasa kandunganna teh dibawa meureun kamari teh ka bidan teh lahi-lahi dibawa ayeuna ka paraji teh lahi-lahi eta sirah budak geus nongol asup deui geus nongol asup deui geus nongol asup deui coba atuh haji pang jampekeun anu panamu jampe mampai keperukeun kaayaan anak incu pertama salempang ku kaayaan anak pertama di kaayaan teu geunah teh asa ngagetet teh paradugu teh teu geunah ya Allah Gusti Agung oh sia masa bae sia teu kabagian ngomong gua aing uang jampe sangaran budakna Siti Amira ari inungna nya uing inung nama saha ngaran maneh Siti Samsiah oh iya maneh teh nya wah haji muslila teu papanggih jeung uah maneh pan wahaji uing teh heuh sibuk ku kaayaan pan maklum kaayaan hiji anak semata wayang kadua yatim pan budak teh ditinggalkeun ku bapana ai salaki maneh geus maot kira ari wahaji tahun 2005 pan bapana teh maot tabrakan pan di Arab Saudi gaweana tabrakan wahaji sedih lamun carita apa maot kuat pepisah sirah lagi jeung sirah kenek tuh sia ari nung maneh cager emak ge tos pupus oge teu aya geus maot emak ge sakra inggil ngaran indung maneh peraku haji teu apal pan bareto mah beurang berumi teh emak teh Siti Maimunah ngadina KTP salah ngadata Pak Kades di Siti Moe maneh jadi tutung ari bapak maneh geus eueuh bapak maneh ge nya geus eueuh tos teu aya bapak oge deui tahun 2008 maotna wujud salalemu rame saja jagat maotna di sawah kunaon ditabrak kebo jadi mawat kabeh pada KM geus ku aing urang naon ulang jampe kaayaan anak punten ibu seorang ustad kiai pasti menguasai khusus doa-doa syifa doa-doa pengobatan nu kaduana punya ayat-ayat syifa ayat-ayat pengobatan bu dijampe ta ku kiai bismillahirrahmanirrahim titik walau baranyai koneng
ukhroj biidillah. Bismillahilladzi la yadurru ma ismihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim. Enggak supaya harudang heula jawabannya bing marwata suta bing taya papa dan warhing takdir tidak selipungkir kada tiasa lisilan kayang jalmi patema-tema wasilah didoakan ku kiai akumulasi 5 menit 10 menit eta Siti Abira ngalahirkeun alhamdulillah mantakan ulah terlalu berpangku tangan teuing ka medis lamun kaya anak ece penting ka medis penting tapi awas urang minta berkah na minta doa nanti para ustaz ti para kiai insya budak gering 5 poe bawa ke rumah sakit kaya anak ibu dirawat beak ayeuna naon 15 juta balik ka imah masih kene panas eta budak kayaan akhirnya solusina dibawa ka kiai. Assalamualaikum Wah Haji wing teh bade nyuhunkeun wasilah tulung ka Wah Haji kamari teh heueuh eta teh aya kabar cenah si Amira teh ka dieu kamari dijampikeun ka Wah Haji alhamdulillah langsung lasal ngalahirkeun tah ayeuna mah anak uing gering kamari teh dirawat budak teh rumah sakit 5 poe beak 15 juta coba atuh pangjampekeun ku aing uang jampe ngan geus kabayang eta ku kiai dirawat di rumah sakit beak 15 juta peraku ka kiai teh 2 juta aja Pak DKM dibacakan ayeuna 8 Bismillahilladzi la yadurru ma ismihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim 7 balik badi letakeun kana tarangna eta budak ngorejat eta budak cager wasilah didoakeun ku kiai alhamdulillah eta inungna bungaheun teu bungaheun cek eta inungna Wah Haji jampe ponyo lamun terang mah berhenti kamari dongkap ka dieu silaturahmi bari ngajampekeun budak alhamdulillah Wah Haji katampi dunia akhirat ku kituna abdi ayeuna mah bade uih wae katampi pisan Wah Haji binga amar watasuta tapunten ieu aya amplop kanggo Wah Haji dibikeun eta amplop ku si ibu balik kiai ngajol ka kamar hayang muka amplop barang dibuka eta amplop 25.000 tolong koret kaki itu amit-amit nggak selanya para ustaz para kiai para jengan mudah-mudahan Allah panjangkan umur di dalam keadaan berkah duka tiluna nu kusim kuring dihormati aparatur pemerintah tikawit RT RW hatan tahya ila bapak wilayah wa hatan tahya ila bapak lurah bapak camat aya RT mana ngacung teh RT iya tuh Pak RT imah RT na kos teh ti Wuhan imah nya sipit imah kos benten RW aya RW mana RW atuh ngacung we oh muhun Bu RW wah ya Allah bikin montok we Bu RW Pak Kades, ayo Pak Kades, bener gararaga yang Pak Kades ya Allah. Abdi rokona sampun amil Pak Kades. Yuk urang ngadua ke Allah Subhanahu Wa Taala kalawan maksa penting ayeuna. Kuwasilahna urang ngariung memperingati isomiladnya Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah ya Rahman ya Rahim. Mudah-mudahan aparatur pemerintah kami di RT ni kepresidena mudah-mudahan sedih maslahatkeun ku Allah sadayana. Osok ngaduakeun aparatur pemerintah osok. Tara urang mah nya bisa napan urang masuk nyaca dek ka pemerintah teh salah sautik salahkeun RT salahkeun RW salahkeun kades bener teu. Ulah sing nguruskeun sanagara, ulah sing nguruskeun saprovinsi, ulah sing nguruskeun sakabupaten, ulah sing nguruskeun ayeuna ngamimpin ayeuna naon sadesa, ulah sing mimpin sa RT sa RW, mimpin keluarga orang jadi pemimpin keluarga geus riweuh urang teh lieur bener teu? Kumaha pikeun masyarakat? Ya urang mah nya ngadoakeun teh.
nya ngadoakeun mudah-mudahan apalatul pemerintah urang sing maslahat amin, sing nyaah ka rahayatna, sing nyaah ka nagarana amin. Sim kuring pakade sok emut kana pidahuna Imam Pudel. Imam Pudel saur Imam Pudel laukana lidakwatim mustajabah lam aj'alha ila lil imam. Lamun kaula boga doa anu top tewewet, kaula ngadoa makbul diijabah ditampi kaya anana, mangka kaula moal ngajadikeun eta doa pikeun diri kaula, pikeun keluarga kaula, anak incu kaula, keturunan kaula, balik bakal ngajadikeun eta doa pertama pikeun apalatul pemerintah heula. Cek santri ieu dakwah ngan dakwana dakwah dimi, di mana dakwah dimi can didalilan maka can kasupkeun kana bab tahqiq. Wa minal qawaidil mukarrarati fi padil bahsi wal munadarah inda dakwah wal mudallal fal wadifatul mustasana al maswa al maqula al muwajahah min talbi sa'il salas wa ta'ifa manul majad mu'addarah takdiriyah. Kumaha mu'addarah takdiriyahna idza aslahal imam amnal ubad wal bilad, di mana dimaslahatkeun aparatur pemerintah tikawit ente ka presiden, di presiden di RT amnal ubad wal bilad, maka bakal aman rakyat aman negara. Pemimpinna ku Allah dimaslahatkeun, pemimpinna ku Allah diamankeun, yakin rakyat bakal aman, negara ge bakal aman. Ngan pikeun rakyat urang kudu ngadoakeun, ya Allah maslahatkeun aparatur pemerintah abdi. Osok kitu tara tak ayeuna mah euceuk ku bahasa Sunda we. Ya Allah, Pak Kades sing tambah-tambah soleh gitu. Ya Allah, camat sing tambah-tambah soleh. Ya Allah, bupati, anggota-anggota dewan ka presiden, ya Allah menteri-menterina anggota sing saloleh ya Allah gitu we. Nya ku bahasa Sunda tanya Pak Kades. Nya alhamdulillahirabbil taku gitulah mudah-mudahan negara urang aman. Rakyat urang aman. Ya, amin ya Allah ya Rabbal. Terus ieu masalah pandemik teh can beres-beres Pak Kades, mudah-mudahan sing dilingetkeun ku Allah amin. Da sebenarnya punten ieu teh meresahkan Pak Kades pandemik teh. Komo awal-awal mah kayaanana tahun pertama tah Gustin wa agung eta pandemik. Allahu Akbar. Tidak sedikit pengusaha yang gulung tikar, betul? Betul. Bahkan karasa Pak Kades tahun pertama ku ayana pandemik lo mampu balik bangkrut. Aing eueuh nu ngondang nu bangkrut teh lain usaha kiai wungkul, tukang rias bangkrut, tukang son, tukang tenda hajat muludan, rajaban, kori fotografer, mubalik aing oge dorok-dok kerupuk kulit melina di Singaparna cetitin, dorok-dok kerupuk kulit balida di Singaparna ngajedog teu boga duit kaluar sieun corona. Tapi alhamdulillah pelaba usaha kiai nama negatif, pelaba usaha kiai nama negatif, pelaba balik mana negatif ngan ngadadak loba pamajikan ustaz kiai positif. Kareureuna padahal corona teh punten Pak Kades di zaman baheula geus aya corona teh ngan versina rupa-rupa, aya corona versi si korun naon corona koretna kabina-bina. Aya ini corona versi ibu-ibu, corona kokorobet kana calana. Ibu sok kokorobet kana calana? Oh sok, lamun aik nyeusehan. Kokorobet heula sama di kana mesin cucikeun teh bener teu? Sama di rendem teh ibu di keuman bener teu? Menang duit 100.000 pandu, alhamdulillah. Eta corona kokorobet kana calana. Ya, mudah-mudahan pemimpin-pemimpin urang sing maslahat amin. Pak Kades tambah-tambah soleh ya. Ya, abdi rokona sampunami ya. Tenang cek Pak Kadesnya, dua selop puntennya Pak Kadesnya sakadar ngelingan. Nya pandi doakeun Pak Kades. RT saselop, RW saselop, 4 selop, mangga fokus hapunten ka para usari, ka para kiai, ka para ajengan heuda bingung aya namanya PDKM aya ceramah ayeuna. Sebenarnya hitungan mubalik hayang ceramah teh serius didengekeun. Ngan ayeuna mah pander lamun mubalik manggil mubalik jauh-jauh di Sukabumi datang ka dieu dereng ngaji teh serius bubar. Ceramah manggil mubalik kitu mingguanan cenah kitu.
kos nueuh ngadengkeun ngaji bapak ngartos ibu ngartos sugan teh kukur muntil pada kalajeng orai sugan teh tungku teh mikir pada ngadeng ngalai kos nueuh ibu kartos bu kiai kuat nyelecep eta keterangan nyelecep naon euceuk dahdir kana tiung tapi gak cukup kita ngundang mubalik cuman lucu-lucuan betul Gak cukup manggil mubalik kayak anak-anak ibu ku kayaan lucu tetep kudu aya bawaeunan da ieu mah siasa supaya ulah sarare supaya ulah darunutan sabab ilmu diterimana ku akal tapi lamun geus nunutan kayan akal teu cager bener teu nulangkeun Hajar Aswad pan jadi Haji Ahmad lanjut yuk kita lanjut nu kaopatna nu kusim kuring dihormati segenap lapisan masyarakat kepanitiaan acara peringatan Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam terutama di para pemuda yang soleh-soleh amin amin mudah-mudahan pada malam hari ini dan seterusnya dengan wasilah memperingati Isra Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam turun rahmatna ka ieu kampung amin turun rahmatna Allah ka ieu kampung amin terus sasireun sabeunjeun anu dikorbankeun penting ayeuna da kikieu teh butuh pengorbanan betul gak sedikit uang yang dikorbankan yang dikeluarkan betul sehingga terwujud terlaksana memperingati Isra Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cek warga masyarakat kiai gak usah dibahas gak jadi masalah rek biak puluhan juta sugan rek biak ratusan juta sugan kayan pikeun warga masyarakat kampung gebong gempol atuh tong molotot ka aing teh kampung gempol gak jadi masalah kiai sebab ini mah diinvestasikan di jalan Allah Subhanahu wa taala bahkan saya keyakinan kami ba'da bubar memperingati Isra Mi'raj Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakin kampung kami bakal jadi kampung nu tambah barokah rekaman pasti eta teh bade pipis fokus. Mudah-mudahan sasieun sabeunyeun anu dikorbankeun lia penting ayeuna bu harti tanagi cai cau cuwe kupa kopi ranginang daprak sate soto kuah kue kujupak jeung kopina mudah-mudahan sinta mah diberkahkeun ku Allah tapi awas teu cukup pikeun jelema beunghar loba di dieu jelema beunghar loba di dieu jelema berduit tercukup pikeun jelema beunghar naon kiai bro di juru bro di pantong alayah di tengah imah si jamlang di kanang si jamlong li kolong reaketon lubak libuk laba-labakeun di hurbak kakak di hanabak keko lamun kayana harta banda da jelema beunghar teu diinvestasikeun di jalan Allah Subhanahu wa taala malah ketika beunghar teh koret Mbok eta duit dipake ngamaun masjid madrasah pondok pesantren majelis taklim nyantunan yatim diinvestasikan dipake mulunan dipake rajaban beungharna teh koret eta jelema teh koret maka jelema beunghar kitu rugi ku kaayaan naon sababna jelema beunghar koret hiji haram asup kana surgana Allah nu kadua kaayaanana ibu punten nya bakal dihijikeun ge kejaga jelema beunghar koret mah di samping dibenci ku Allah dibenci ku Kangjeng Rasul haram asup kana surgana Allah kena ge jaga dihijikeun ge ku Allah jeung si korun punten ieu katerangan lain atah-atah ya dina tongkat Kangjeng Nabi Musa alaihissalam nya menurut kaul aya 4 jajar baris tulisan nu pertama unggalna kullu alimin lam ya'mal bi ilmihi fahuwa iblisun sawa nu kadua kullu sultanin la ya'dilu bi sultanihi fahuwa fir'aunun sawa nu katilu kullu ghaniyin la yantafi'u bi malihi fahuwa qarnun sawa nu kaopat kullu fakirin lam yasbir bi fakrihi fahuwa kalbun sawa cokotlah nomor katilu dila teuing kullu ghaniyin la yang tapi ubi malihi fahuwa qarnun sawa setiap jalma beunghar tetapi teu daek nasarupkeun harta banda di jalan Allah Subhanahu wa taala teu ngamanfaatkeun harta banda di jalan Allah Subhanahu wa taala teu daek ngainvestasikeun harta banda di jalan Allah Subhanahu wa taala beunghar mah beunghar tapi koret sok ngantep turut tatanan asusahan kalaparan pagini miskin budak yatim fahuwa qarnun sawa maka jalma beunghar koret seperti kitu pangkatna sarua jeung si
Qarun, bahkan ke jagaku Allah bakal hiji kena ge jeung si Qarun. Jempling euy. Mudah-mudahan sing balaleunghar bari berehan tong koret. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ibu resep teh ka jelema beunghar koret. Ulah si ibu wingit resep. Malah ada salah satu Pak Kades, ada salah satu artis Bollywood India namanya Shahrukan Pak Kades. Beliau berbuming dari tahun sekian sampai sekian, pernah menciptakan lagu, itu booming lagu judulnya Kuch Kuch Hota Hai. Tapi 3 tahun ke belakang beliau menciptakan lagi lagu judulnya Korete.